Sampurasun haturan pamiarsa wilujeng tepang dangu deui dina acara dongeng Sunda. Carios anu kapihatur nyaeta Ngalajur Nafsu karya Bapa Entang Sumarna. Simkuring Asep Hadian ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jogok be aya hareupeun suung anu melentung. Baruk aya milik tur rejeki nomplok. Manggih naon kitu nyai? Manggih duit atawa manggih suung? Ih atuh emak, langkung ti duit, langkung ti suung. Nimu duit mah ukur salawe perak 100 perak paling ageungna oge. Ieu mah tah geuningan uninga ku emak. Ieu Cenah bari sok hareupeun indungna cepuk wadah perhiasan teh ditembongkeun. Indungna ge heraneun. Naon kitu eta teh eusina? Ceung urang deung ku emak. Gerak urang buka mak. Teu talangke ku manehna dibukakeun. Tuluy eusina dikaluarkeun hiji-hiji. Tah emak, ieu gelang. Tah ieu kongkorong, anu ieu ali, ieu panitihna mak. Emas sadayana ge sanes sipuhan sanes suasa deui. Ieu teh timu ti mana nyai? Sok matak ngareurewas. Kade bisi aya anu nyusul-nyusul. Mun teh mah panggih ti buruan atawa ti mana bae ulah gawok kudu disalabarkeun. Hariwang emak mah ari barang nu sakitu aya hargana mah geuning maklum bae deui atuh bisi dipitnah batur. Ceuk indungna kalah ngarasa hariwangeun. Mak, mutlak ieu mah milik abdi mak. Tekedah hariwang tekedah sieun. Mutlak milik hidup. Nati mana atuh nyai? Cingceung pokpek kadinya bejaan emak. Mun nya teh mah mutlak milik hidup. Kieu geura caritana teh emak. Oge asa ngimpen abdi mah. Nuju mah tadi teh kapanan saatosna sahur ngimpi naik kana tangkal kai nu luhur pisan nepi ka pucukna. Prak teh menang milikna ayeuna. Kieu mak ulah herannya mak. Cenah teu talangke satuluyna manehna nyaritakeun hasilna nganjang ti Nyi Rosni. Nyi Rosni mawa carita nu hade tur ta rejeki nomplok pikeun manehna. Nu dicaritakeun tayalian kahayang den musna. Cenah teu talangke satuluyna manehna nyaritakeun hasilna nganjang
ti Nyi Rosni. Nyi Rosni mawa carita nu hade turta rejeki nomplok pikeun manehna. Nu dicaritakeun tayalian kahayang Den Musna. Nu ayeuna ge keukeuh cenah. Talatahna ka Nyi Rosni teh sangkan manehna daek dipiharep ku Den Musna. Atuh indungna colohok bengong. Da teu bireuk deui saha atuh Den Musna teh. Najan lemburna rada anggang, kira-kira kahalangan ku 3 lembur. Tapi taya nu bireuk ari di pasisian mah najan paanggang lemburna ge sok kararena bae. Kutan be kek lanang Nyai sing boga pikiran kepan. Nah kawas anu teu nyaho bae. Kapan Den Musna teh geus boga anak pamajikan. Sok gawok teuing ieu anak king. Mangkaning itu mah geuningan beda jeung urang teh deui. Geura kaayaanna ge jauh ti tanah ka langit. Itu mah jelema beunghar, urang mah miskin. Geura pek tingali pamajikan Den Musna. Keur geulis teh atuh anakna nu aya deui sakolahan ongkoh. Barina ge ulah nyiar-nyiar pi panyakiteun, ulah nyiar pi musuheun, ulah nyiar pi satrueun. Damun kapanggih mah ku pamajikanana atawa ku indung bapana cing rek kumaha. Di mana nyusul teh meureun bakal ngontrol ka urang. Disebutkeun teh meureun urang teh awewe purah ngolo jeung purah ngarebut salaki batur. Bari jeung ditutunjuk si awewe pangeretan cenah beureunan. Lain ukur hidup atuh nu wirang teh anu nyeri ati sanubari teh deui. Mak ge da meureun tangtu nu jadi indung bakal kabawa wirang kabawa nyeri. Prak teh deui beureunan. Dari anak awewe mah sok karembetna teh mapai ka puhu leungeunna teh kamimbitina ka indungna. Pantes meureun indungna ge keur ngora teh moal teu kitu kalakuanana. Tuh anak awewe mah ka indungna nu kateu meuleuhan teh. Lamun anak lalaki meureun ka bapakna. Pantes da bapakna meureun keur ngora teh kitu peta nurun ka anakna nu lalaki cenah. Indungna jol ngagelenut bae. Lain atoheun anakna mawa emas-emasan nu sakitu barak-bakna teh. Tapi kalah hariwang jeung semu anu kaget. Ih, nah ari emak anu sanes mah emak hayang rejeki anu sakieu teh dibelaan nepikeun ka munjung muja. Ieu mah kapan datang sorangan teu diarep-arep di kamarina. Teu sangka-sangka acan bakal aya anu mere sakieu ngagebrona. Perkawis pangharepan mah teu janten naon emak. Da abdi mah teu nyuhunkeun ieu dipasihan. Upami kitu abdi anu kekerewet nyuhunkeun kakara abot mah. Aih nanya atuh tangtu kapan eta ge ningku hidup bieu dicaritakeun. Yen Den Musna teh miharep ka hidup moal mere mun taya pangharepanana kitu. Singkah harti
dimana ku hidup ditarima eta pamere nah kudu ditarima dari pangharepanana teh kudu sing daek ngan mas lain teu panuju lain teu kacida bungah na hidup di piharep ku Den Musna teh saha nu teu bungah hiji indung mun anakna anu awewe teh dipiharep ku nu beunghar tang tu beureun sarerea ge bungah indung bapa kasebutna ge atuda tapi nu kumaha nu kudu ditarima teh kudu nu lengo nu teu boga kabeuberat ulah ieu nyai anu boga anak pamajikan mah sing karunya sing bisa ngagarap hate sorangan ulah ngagarap hate batur kumaha ieu lamun diri urang boga salaki tuluy beureung mang nyerikeun kudu jadi salaki teh meureun midua pikir tur dihaja make jeung ngagoda awewe anu lian meureun moal henteu urang ge bakal nyeri sarua awewe mah kudu silih rasakeun anaking Nyi Marsina kalaka ngahulang di papagan kitu teh di papagahan kitu teh ku indungna dahan deul mun kudu ku indungna dicarek teh mun kudu dipulangkeun deui eta pamerena mangkaning meunang hayang naker manehna boga barang anu mundel keur ngagindingan awakna malah kapan nyang hareupan lebaran nuker bingungna kacida ragap taya liek eueuh da puguh hate teu boga ragap taya liek eueuh da puguh henteu boga ngandelkeun saha da meureun manehna ge teu boga bapa deui antukna manehna nyarita ma perkara ieu mah gampil ceuk abdi asal urang ulah nyuhunkeun dabi ge waktu nerima ieu barangna bari can ngajangjikeun bade nyawasan kahayangna ukur nuhun bae parantos diperhatoskeun ku Den Musna katampi kintunan teh sing mangpaat ayana di abdi hanjang ka pamirsa waktosna parantos teu nyekapan deui cag dugi ka dieu heula ieu carios enjing urang teraskeun deui kalayan waktos sareng gelombang anu sami hatur nuhun permios.